Brad, urang bem ini ruas ya euy. Ruas kunaon, Bos? Pas sudang sare, tuluy ngaca ningali ieu ya beungeut paburisat. Paburisat. Heeh. Ini hese atau detik kudratnya guys nya. Atuh padahal mah diberesan, Bos, banget paburisat mah. Ye, si bibina kan izin libur. Paling ge isuk. Itu bisa diheureuyaan, bukan dunungan ieu. Please, Bos. Eta banget lain ruang tamu, Bos. Anu acak-acakan, terus kudu diberesan ku si bibi. Si banget maksudnya ngerti teu? Emang si beungeut urang mana? Da urang mah anggar hayang ku si bibi. Si banget urang mana cenah ieu, ampun teuing. Hah, bisa wae ye engang Vespa ye. Musingkeuna aing ngobrol yang dunungan ieu, ampun teuing.